Saha jalma anu salatna diadegeun kalawan sesuai jeung elmuna anu diisyaratkeun ku Allah Jalla Jalaluhu wahdah, maka amalan-amalan sejenna boga harapan ditarima ku Allah. Saha jalma anu teu ngadegkeun salat anu 5 waktu, maka amalan-amalan nu sejenna walaupun hade eta kabehanana teu boga harapan ditarima ku Allah Ta'ala, walaupun eta hade. Atawa ngadegkeun salat ngan.